Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napangkeun nami Simkuring Yusi Yustiani Wardani. Simkuring guru di SD Plus Ar-Rahmat. Dina deungeut ieu, Simkuring parantos maca salah sahiji buku anu judulna Rusiah ka-14. Buku ieu mangrupakeun karangan Darpan anu wedalana ti kiblat buku utama. Kandel bukuna nyaeta aya 161 kaca. Buku ieu mangrupakeun buku kumpulan carpon anu nyaritakeun masalah-masalah manusia anu di masing tempat anu beda-beda. Tangtuna dina masalah-masalah eta ngandung hikmah anu mangpaat. Kukituna Simkuring janten ka inspirasi dina tina buku ieu nyiptakeun salah sahiji pupuh. Nyaeta jenis pupuhna pupuh magatru. Anu judulna kahirupan manusia. Ayeuna Simkuring bade nembangkeun pupuh anu tos ku Simkuring di pidangan. Pupuh magatru kahirupan manusia. Kahirupan manusia di emut-emut gening loba doja ati kudu sabar kudu manut ka agama jeung pangarti ulah sok sanempo nempo sahajalma anu sok ngalajur nafsu rejeng bari kurang budi robah sameme kaduhu kudunya kaawaki pek ikhtiar loba getol sakitu anu kapihatur langkung nanyung ke dihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.